atas sekap nah ibu foto itu kayaknya atas sekap di dunianya ya mangga ka pengersa dari orang sadaya anu bade masihan tausiah waktu anu saluas-luas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Ku izin Allah, ku kudrat Allah, ku panguasa Allah, ku keagungan Allah. Kurang sadaya tiasa kumpul ngariung dina ieu haflah, muga-muga dicatat ku Allah Rabbul Alamin jadi haflah anu barokah. Ku idi Allah, ku takdir Allah, ku keagungan Allah. Kurang sadaya gempangan di ieu tempat sing jadi cukang lantaran datang rahmat jeung pitulung mantenna. Kurang sadar urang teh salah ku manusia bener wae lain malaikat, salah wae lain setan, bener jeung salah pada mika boga mata gerak eureun nyaritakeun salah batur da urang ge sakapeung sok salah jiga batur. Para asatidah qori-qoriah mubalighah tokoh agama alim ulama ketua MUI ketua DMI Bapak Kiai miwa santri hormateun simkuring guruaneun pikeun simkuring ais pangampih pupuhuk lembur Bapak Kades Kadus RW RT BPD Lebetur LPMD ibu bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Ibu ieu judulna teh pangajian. Ai ngaran-ngaran pangajian sabenerna hayang naon? Pangajian ibu teh pangajian sabenerna ieu pangajian hayang naon? Cek bibir hayang ilmu da cek hate mah hayang lalajo urang. Ternyata simkuring teh ieu teh keur nyengeurepan jelema garade wadul. Dek disebut wadul kumaha antara bibir jeung hate dapat tojaiyah cek bibir hayang ilmu da cek hate mah lain. Lamun bener ibu harayang ilmu di dieu ge loba ustad, loba kiai, loba ajengan tapi naha lamun hadir tarasa ieu. Kadang-kadang dina rutinan ge nu hadir 20 jelema nu tilu api-api ngompoles leungit. Cek ibu hirup teh hayang ilmu. Pertanyaanana ari ilmu teh naon? Al ilmu nur, ilmu mah kudu jadi cahaya. Mun ilmu cahaya urang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan, tapi naha kanyataan loba jelema boga ilmu tapi hirup poek wae. Ibu bukan arahapal bab tahajud ka apal teh eta teh bab ilmu. Tapi dari taong tina kijep ieu mah kijep barki hees. Ibu ge arapal ilmu infak jeung sedekah, tapi naha sedekah henteu infak henteu. Ibu ge apal ka salaki teh kudu hormat, tapi naha duit leutik rada jadi. Urang kalain teu boga ilmu ngan hampura leungit cahaya tina eta ilmu, mata hirup teh ngato gue poe. Saha atuh jalma nu bakal menang cahaya ilmu? Jawabanana qalbun salimun, iwal ti jelema nu hatena bersih. Ari ilmu Allah teh suci, maka kudu diwadahan ku hate nu suci, ngarah perilaku lagi perilaku suci. Ai perilaku suci, panonna moal dipake lalajo kagorengan batur, bibirna moal ngecedrek nyalahkeun batur, sukuna moal ngalengkah kana salah, hatena teu oleh nyacas bodas. Tah eta teh ilmu anu katarima ku hate anu suci. Luhur ilmu tapi luhur kasombongan, ilmu nama suci ngan hate nu kotor, sehingga perilaku nate kotor. Tina ilmu nate nyalahkeun batur, ngahina batur, ngaledek batur, nuding batur, mitnah batur. Teu sadar nu ngaran ilmu lain deuk ngarobah batur, tah robah hate sorangan da urang nu boga ilmuna. Weh. Keprok, kunaon keprok kasiniran nu miti. Ilmu teh hampura kudu bisa ngarobah isi hate, sehingga tina ilmu teh qalbun salimun, hate anu bersih.
jelema boga harta alus hate kan jadi bageur miskin katulungan yatim kabantuan saha eta jelema beunghar alus hatena nu paling paur jelema beunghar kotor hatena beuki beunghar beuki sombong make gelang ge ti dieu nepi ka dieu sasalaman jiga robot malahan lagi gibrig bagawe dengan ieu eceuna ieu padahal hukum dunia mah tong nyaritakeun imah ka jelema nu teu boga imah tong nyaritakeun sawah ka jelema nu teu boga sawah tong nyaritakeun gelang ka jelema nu teu make naha tong sok dipake mah panas batur iya mah lain mah di beja-beja iya teh gelang teh 40 gram ti salaki kumaha cing tetangga kumaha sia harta cicing di jelema nu kotor hate balu karena jadi sombong harta cicing di jelema nu alus hate beuki loba harta beuki loba jalma nu dibantu ilmu sarua ilmu cicing di jelema nu alus hate beuki luhur ilmuna beuki tawadok dina hirupna ngaran-ngaran tawadok boro-boro kolot budak leutik bakal dihargaan da ibu teh kudu era kudu ngaran budak leutik apal Quran teu budak leutik apal hadis teu budak leutik apal kitab teu budak leutik osok ka masjid tara budak leutik osok pengajian teu tapi budak leutik lamun pasea 5 menit pakaleng-aleng coba ieu nu geus jelebrog ieu Quran dibaraca, hadis diaraji, ka masjid leket, salat anger, tapi boro-boro mah pasea jeung tatangga, boro-boro teh atur jeung dulur, amek ka salaki, saminggu teu diolok ku duit bade hese cager, ka saha bapa makhlukna ieu. Berarti ilmu teu matak ngarobah eusi hatena. Aya deui nu leuwih hariwang. Kalau bah mana hariwangna Quran katalar, hadis kaaji, ribuan kitab kabaca, tapi hate geuleuh kabatur, rujit kabatur, cua kabatur, ngewa kabatur, kajian ribuan anu kabaca, kajian Quran katalar, kajian hadis kaaji, tapi hate ngewa kabatur, geuleuh kabatur, gerateangan ayat nu mana kudu ngewa kasasama dina hirupna. Weh. Matak cek tadi pangatur laku pangjajak acara layinul qalbi jelema nu boga ilmu mah leuleus we hatena. Tara lawana, tara geuleuh, tara rujit, tara cua, tara ngewa, pinuh ku sifat welas jeung asih, ta eta ilmu geus ngawujud dina dirina. Lalajo batur tukang bobok, tukang tarok, geura baca ku sifatnya deudeuh teuing euy urang bakal maot kitu ge bakal maot, boa-boa si eta teu apaleun ka akhirat, pek bejaan, kalayan bijaksana, dirangkul lain dipukul, diajak lain diejek. Hartos ye. Lalajo jalma nu tara pangajian sing nyaah ibu teh baca ku hate nu nyaah samper atuh hayu urang pangaosan basa kabeung mah nu datang jeung nu teu datang teh salah keneh anu datang ibu dara datang pengajian kuring nanya ari ibu nyamper pangaosan kana osok anu tara kana osok cek logika nu osok mah teu kudu disamper da osok nah nu tara disamper tah sudah anu ya cekuring oge lamun dibuka mah goreng patut teh lain atur hate urang maka lamun jalma pangaosan lamun jalma neangan ilmu nu robah teh ku ilmu lain tiung jeung baju ari urang mah neangan ilmu teh nu robah teh tiung jeung baju lamun Senin rutinan kudu bodas ngayu bodas kabeh Selasa koneng kabeh Rabu hidung kabeh Kamis ungu kabeh nepi ka Sabtu kudu ganti baju kejalaki eureun lagi teh jangan kana huruf habeun mulian baju padahal tina ilmu kudu robah eusna teh awak bapa awak ibu awak kuring ibarat imah mun di imah bala bersihan mun di imah baluk pek empel ngarah naon butuh imah nu bersih ngarah nyaman di cicing. Lamun ibu hayang tenang hate kudu wawuh kana panyakit hate geuleuh rujit suak ngewa dipukut keneh punten moal cicing dina alam katenangan panasan batur nyeun gedong pan jurjuri hulu harita keneh batur meuli kongkorong manehna ge kapanasan meuli kongkorong ngan pedah nu batur bisa dijual nu manehna mah henteu da bejana kongkorong tina lajada ladang caode batur meuli motor ratug angen batur meuli sawah mun tabel kumaha lamun batur boga mobil da modal harita keneh deuk tenang hate kumaha lamun ngukut panyakit hate mata lamun ibu hayang sehat hayang jagjag tanya hate bebaskeun eusi hate sapanjang aya panasan geuleuh rujit cua ngewa ampura panyakitna ge rabeng datang ka imah da lain kadaharan teuing nyiptakeun panyakit mah lain lamun bener sumberna kadaharan kolot baheula barang daharna teu bergiji tapi nah jarab-jarab
budak ayeuna barang daharna bergiji tapi nah loba geri. Artina punten panyakit sumberna lain tina dahareun tapi panyakit sumberna tah tina hate anu garoreng. Mata tugasna ilmu teh sangkan urang wawuh kana kagorengan hate urang sapaya geus boga ilmu teh girapikeun kagorengan hate sorangan. Pertemuan paling indah bukan bertemu aku dan kamu, tapi pertemuan indah adalah ketika aku bertemu dengan diriku. Jadi tong hayang apal kesalahan batur bisa jadi gibah, tong hayang apal kagorengan batur bisa diomong-omong, tong hayang apal karena aib batur bisa dibongkar, kudu apal mata karena aib diri sorangan. Ngarah napa kurang hiru. Mata lamun sim kuring ka ibu-ibu nu gareulis teu hararayang ngomong kitu teh. Kunaon sababna disebut geulis teh berarti kuring karek nempo beungeut ibu. Tapi salaki ibu pan geus apa sagala-galana mata cek kuring teh ibu-ibu nu gareulis kumaha cek salaki ibu pret. Nah cing teh bah make jeung nyebutkeun pret geulis teh beungeutna dibongkar mah tapak buduk 70 aya na tongongna. Jadi lamun deuk nyimpulkeun hiji perkara tong disimpulkeun tina panempo, tong ditimpulkeun tina pangdenge, tapi simpulkeun ku perkara nu karasa. Geulis ibu teh geulis sing karasa atuh geulis jeung akhlakna. Kakara disebut geulis, ieu mah beungeut glowing, bibir beureum, paloba dicabak ku salaki ngajedog. Sanajan pamajikan geulis tapi kitu peta jeung kitu laku, nyeri takana hate bapak. Mata kelakon manusia sing alus lahirna, sing alus batinna. Nolol bahasa agama, kolbi, kauli, fi'li. Kolbi eusi hate, kauli omonganana, pilih pagaweanana. Cek urang Cianjur tekad ucap lampah. Tekadna alus, ucapna alus, lampahna ge kudu alus. Cek hate dibaca subhanallah maha suci Gusti. Tapalkeun dina ilmu hirup subhanallah teh maha suci Gusti Allah. Tanya hate lamun hate geuleuh ka batur ujid ka batur cuak ka batur ngewak ka batur subhanallah karek samat bibirna can teurak kana eusi hatena. Alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah teurakeun kana hate wujudkeun dina perilaku sadaya puji kagungan Allah berarti urang tong boga panyakit asa kapuji. Ieu mah ongko alhamdulillah tapi tahajud nyeun status OTW tahajud. Bubar tahajud heuheuayan hayang ditanya batur kunaon jiga nu tunduh tahajud teu eureun-eureun. Nu kieu teh lain alhamdulillah nu kitu mah ria ngaranna. Da alhamdulillah teh butuh pagawean. Alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah. Naon gawena? Hirup tong asa kapuji ria ngaranna. Jalma salat tapi asa kapuji, jalma zakat asa kapuji, jalma sedekah asa kapuji. Di akhirat beak pahalana. Tuluy urang nagih, Gusti, ladang salat abdi mana? Cek Allah teh, salat anjeun karena kuring sumuhun, lain salat anjeun dibedel hatena karena hayang pamuji batu. Pan leungit pahala bebeakan, bener? Mata keur ngajawab perkara eta innallaha ma'ana hirup teh kudu bareng jeung Allah. Istimewana manusia adalah hirupna nu bareng jeung Allah. Da manusia jeung hayam da atuh sakapeung mah era ku haya. Da hayam memanfaat kabeh buluna jadi kok, dagingna sumber gizi, nobna sumber vitamin, dikotokna eukeur adup, atuh tulangna apaan ibu kaum sebelah. Kabeh tina hayam manfaat. Coba ibu enjing-enjing nog, tuluy dagangkeun nog ibu, da hancur atuh jelema. Matak darajat manusia pangluhur-luhurna hampura tah gumantung eusi hatena. Bisa marah mai, bisa somiah, bisa derede, bisa barang bere, hatena we welas jeung asa. Matak lalakon kahirupan manusia cek ilmu kolot, jang ngaji teh sing tamat, bismillah ge bisa ngapung. Cekolot baheula teh hiji bismillah teh bisa ngapung, dua bismillah teh bisa nurus bumi, tilu bismillah teh teu teurak di kadek, opat bismillah teh bisa ngalungit. Ieu teh butuh makna Pak. Cek kalmu kolot baheula ngaji teh sing tamat bismillah bisa ngapung, pecakan we ku ibu. Naik kana kenteng tuluy maca bismillah notogeun maneh da modar atuh. Naon maksudna bismillah bisa ngapung, lain ngapung awakna da teu boga jangjang, tapi ku ilmu bismillah ngapung rasana.
kalayan nyebat asma Allah nu maha welas tur maha asih, rasanya rasa asih, rasa dedeg tapelkeun ka batur, bisi tatangga teu dahar sing nyaah pek bere, bisi batur yatim hayang sakola teu kasakolakeun pek bantu, bisi pangih ejeung jompo teu boga imah rasakeun ku rasa sorangan, jadi hayang nulungan di dinya Rahman Rahim ngancik dina dirina sumaramah dina bayahna, lamun ngewa geuleuh rujit cua di mana letak bismillahna. Hiji tak bisa ngapung, kadua pan ilmu bismillah teh kudu bisa ngaleungit. Cek ibu teh alhamdulillah saroge abdi mah bismillah teh ngaleungit saban aya nu nagih leungit we. Eta mah lain leungit, eta mah ngahindar ti nu nagih. Bismillah teh kudu ngaleungit. Ngaleungit naon? Leungitkeun egona, leungitkeun ngewakna ganti ku cinta, leungitkeun geuleuhna ganti ku deudeuh, leungitkeun bencina ganti ku sifat welas jeung asih. Kakara disebut we hamba Allah ngahambakeun diri ka Allah. Ari Allah Rahman Rahim, Maha welas Maha asih, maka makhlukna ge boga sifat welasan, asihan jeung deudeuhan. Kakara disebut hamba Allah. Mata kuring nanya, ibu sok ngawadul? Tah kitu ngaku, lamun teu ngaku gede wadul pisan tuh. Osok ngawadul, osok sombong, osok pedit. Bongkar sejarah, anu ngawadul Abu Jahal, anu pedit si Korun, nu sombong Fir'aun, nah kumplit. Gening urang teh hayang ka Allah teh canepi, kunaon canepina? Ku bohong, ku sombong, ku adigung, ku ria. Mata loba jelema ngomongkeun Allah tapi teu wawuh ka Gusti Allahna, akhirna galak, heuras, rujit, cua, ngewa. Allah nu mana nu ngadidik urang nepi ka dinya? Eueuh. Genah euy. Pan araruleuh da kasiniran. Cinta ka Nabi Muhammad. Cinta. Naon buktina? Ayo, cinta ibu kan Nabi Muhammad. Oh, kuring nanya, naon buktina? Ibu cinta ka salaki, cinta. Lamun dititah ngaguguk. Lamun diajak sare, siap. Lamun babarengan init-initan, oke. Mang nyangukeun jadi, mang masakeun siap, mang nyeseukeun bisa. Cinta ka salaki eta buktina. Ayeuna cinta ka Nabi Muhammad. Naon buktina? Ngewa ka batur, geuleuh ka batur, rujit ka batur, cua ka batur. Nabi teu ngajarkeun eta, tapi naha nu teu diajarkeun ku Nabi bet nyampakna awak urang. Berarti bohong gede nyebutkeun cinta ka Nabi Muhammad tapi ngewa ka makhlukna. Sedangkan Nabi Muhammad toong ku ibu. Boro-boro ka umat Islam Kangjeng Nabi mah kafir bolongkotan pagaweanna ngahina wae pan teu burung ditulungan. Di juru kota Mekah aya Yahudi anu lolong pagaweanna teh kitu ngahina Nabi. Tong deukeut jeung Muhammad, Muhammad jelema gejul. Tong deukeut jeung Muhammad, Muhammad jelema gelo. Apakah Nabi ngamuk? Henteu. Nabi sasangkleng? Henteu. Nabi nonyok? Henteu. Disamperkeun ku Nabi, lapar teu anjeun? Lapar. Ya kuring boga roti. Wow, dihuapkeun ku Nabi ka eta jalma nu lolong bari Yahudi. Ngeuseuh eta nu lolong ngomong deui, anjeun pemuda alus ngantong deukeut jeung Muhammad, Muhammad jelema gejul. 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi nu lolong. 15 tahun oge Nabi dicaci ku Yahudi anu lolong. Ieu kuring nanya, ari ibu umat saha? Umat Nabi Muhammad. Cing lamun ibu barang bere ka tatangga ngahina ibu, deuk mere deui moal. Nah, alus. Alus teu neurak teu. Tanya kuring. Kata kitu bebengok maneh. Lamun kuring barang bere ka tatangga ngahina kuring, edeuk mere deui hampura level penceramah lee hate edeuk. Ngan tungguan 4 poe. Lamun sia tangga busa, leos ka rumah sakit, mun maot diandrieun ku aing. Ternyata urang teh paham pura nyebutkeun Nabi Muhammad tapi teu wawuh jeung akhlak Nabi Muhammad. Hanya sebatas didongengkeun Nabi Muhammad lahi ka yatim, ai urang. Nabi Muhammad sok nulungan jompo, ai urang. Nabi Muhammad nyaah ka miskin, ari urang. Ternyata urang teh pinter ngadongeng, can pinter ngalakukeun tina eta dongeng. Hakan kadinya teh. Innamal bu'istu li utamima makarimal akhlak. Mutiara tina segala ibadah adalah akhlak. Ibu dijilbab, mana akhlakna?
jilbab maguyupuk karena gosip baraloki, jilbab maguyupuk papalotot kasalaki, jilbab maguyupuk tekaur batur nyian kagorengan, bibir galing ngagoreng batur, di jilbab samat sirahna, can di jilbab si hake sabenerna. Bapak-bapak bari ngaroyak lebok. Sing alus lahirna, sing alus batina, sing lekoh maca Qur'ana, sing lekoh budi jeung basana. Ulah lekoh maca Qur'an tapi lekoh ngaledek jeung ngahina baturna, sebatas lekoh dina bibirna, can lekoh jeung akhlakna. Sedih aku dah. Mata hakikat kehidupan teh di mana, Bu? Dina hate. Mata agama suci, Quran suci, kitab suci, tanah suci, bulan suci, gerak tarima ku hate nu suci. Lamun hate suci diibaratkan gelas kosong, narima Quran asup karena gelas nu kosong. Quran adalah suci, asup karena gelas nu kosong, katempo kasucianan. Ibarat ibu geus boga cai kopi, dibebes-bebes cai herang ge anger kiru. Ibarat ibu agama teh suci, ari hate kotor, anger nu kaluar teh kiru we, burger, pasea, geuleuh, rujit, cua, ngewa, gerak teangan. Agama nu mana nu ngajarkeun urang kudu pasea? Bener ya? Jadi lamun urang pasea hampura ulah atas nama agama, da agama mah teu ngajarkeun pasea. Nabi Muhammad kakapir bolongkotan, Yahudi bari ongkoh ngaledek, masih keneh boga sifat nyaah ka Yahudi bari lolong. Ayeuna urang Islam jeung Islam burger, silih hujat, silih hina, silih ledek, gerak tanya agama nu mana ngajarkeun sarupa kitu. Aduh, sing leuleus hate teh dibejaan kalain kereng wae. Kala ka aral tuh dah. Da teu leuleus hate mah bangga hirup mah Pak. Bangga hirup. Matak agama tugasna teh keur ngaleulesan eusi ilmu ge tugasna teh keur ngaleulesan eusi tadi pan saur pangatur laku layyinul qalbi kudu leuleus hate teh. Heeh bener. Ilmu teh kudu ngakibatkeun leuleus hate. Oyun ieu tina ilmu teh nu robah jadi bahasa. Urang Cianjur jadi bahasa Indonesia. Kabudak ge awas jangan main sisi balong nanti 3 jebur gitu. Bapeda sarjana merenjeng SMA, awas jangan main si solokan palid keh kurumuy akina ti kota weh cucu kakek dicari-cari gok di dieu abah kitu balik. Padahal ilmu mah nu kudu robah eusi hatena. Jeung jelema nu boga ilmu innallaha ma'ana hirupna teh narima ka Gusti Allah sabab hirup hayang bareng jeung Gusti, babarengan sasarengan lalayeutan jeung Allah salawasna. Ieu pengajian hampura jeung Allah lain cantang tuh. Isuk aya deui pangaosan tempatna di dieu keneh nu cara mana kudu ustad setempat. Mungkin teu jamaah lobana jiga ayeuna. Tuh geus kajawab berarti pengajian lain jeung Allah jeung naon atuh panasaran hayang nempo jelema anu na TikTok. Nana gerhana ceramahna nah jeung Allah ulah wara percaya. Ulem deui tahun hareup tong dibayar saperak-perak acan datang moal. Tuh, sudon Bapak. Ieu hate kuat rudak kieu. Lamun kuring ceramah teh dibayar tuluy teh datang, artina kuring ceramah lain jeung Allah, tapi jeung duit. Pang berat-beratna jadi jelema pendakwah, pang berat-beratna pang gede-gedena dosa keur jelema anu capetang dina nyarita tapi anggang tina ilmu nyata. Berat jadi penceramah teh ulah hayang. Pan ge di akhirat ditanya, nana gerhana kulan Gusti nyaan anjeun penceramah sumuhun Gusti nerangkeun naon, nerangkeun agama, ngarah naon, ngarah leeh hate we manusa ngahambakeun diri ka anjeun karena saha anjeun ceramah? Karena salira Gusti. Kumaha ceuk Allah? Kami teh maha uninga kana utek tongo walang taga roh pati gogodongan. Utek hate wae anjeun apal dibongkar hate kuring boroso teh amplop hungkul. Cilaka. Maka cek ilmu kolot, ilmu numati adalah numatu. Jadi ilmu mati adalah numatu. Jadi saha ilmu numati teh? Numatu. Saha numatu teh? Ustad setempat. Tah eta ilmu numati mah matu. Ieu mah pan teu matu. Matak mah jeung bubar ti dieu ditanya ku salaki, ti mana peuting? Pangaosan. Sanu ceramahna? Nana gerhana. Kumaha kitu we rame geus. Temati, tak tematu, tah ilmu nu mati mah ustad nu matu.
Dengan aneh jelema teh ai kanu jauh ngabreng, kanu jauh nghargaan. Coba ka ustaz setempat, kumaha ngomongna Ustaz Kukut gitu. Nah, ngaledek teuing. Matak lamun di dieu aya Pak Ustaz disebut Ustaz Kukut sing atuh kali-kali mendendam sametna. Maot si eta dikeun pacuna pek we nyieun kuburan sorangan. Padahal ilmu nu matih adalah ilmu nu matih nu matuh nu deukeut. Tong ngarep-ngarep teu jauh Pak, kuring mah datang ka dieu hiji diulem dua dibayar. Ngan penceramah itu berat tanggung jawabna. Nah, boro-boro mah penceramah, pahlawan, pejuang. Di akhirat ditanya, bener anjeun berjuang karena kami? Laras Gusti, waduh cek Allah teh, anjeun mah hayang menang gelar pahlawan. Nah bener anjeun ceramah karena kami? Nuhun Gusti, waduh anjeun mah neangan duit. Nah bener anjeun sodakoh karena kami? Laras Gusti, waduh anjeun mah ukur hayang gelar hartawan, jeung dermawan. Matak sing lempeng paniatan innallaha ma'ana, jelema nu lempeng mah hirupna teh jeung Gusti. Jalma salatna jeung Allah da cantang tuh. Mana bukti eta bubar salat mah cangkeng dina kelek asa aing pang salatna, berarti salat lain jeung Allah jeung kasombong. Ayo. Ya. Lamun ibu hirup jeung Allah, hiji narima kana kaputusan Gusti. Sangsara baik keputusan Allah sabar, beunghar keputusan Allah bager. Jelema beunghar bager, jelema sangsara sabar. Duana ge ibadah Pak. Nu beunghar bager, nu sangsara sabar. Surga ngarep-ngarep keur jelema sangsara boga amal sabar. Surga ngarep-ngarep keur jelema beunghar boga amal bager. Ibadah duanana nu paling pawur jelema sangsara udah. Batur nyen gedong, ya moal teh nuju bae. Batur beunghar, ya moal teh nyegik gitu. Bahaya. Mata kirupa gerak tumarima kana kaputusan Gusti. Awak ibu we gerak sok dibere halis ku Allah segede kieu anteu tarima. Panteu narima kerok dan digubatlot. Balik ke dieu beak hiji. Bulu panon ku Allah diciptakeun ponok. Kan ngeunah bulu panon pondok mah tuh kucap kicep ge hampang. Ku sabab teu narima kaum ibu-ibu moling 500.000 eluk kaluhur. Atuh nempo urang teh koji nu berat kicep. Balik teh dieu marowa motor gelebung angin badag nilep bulu panon duanana dikusruk kana solokan ka kara ya Allah. Lain Allah dodot. Tong ngarobah kana kakawasan Allah. Awak genut baik naon hikmahna alus parab berarti disenangkeun ku saha ku salaki. Ieu mah geus genut teh yeuy kuat galo mun dipoto nyangeyeng. Cing teh kunaon ibu nyangeyeng ngarah ka tempo langsing. Nah foto langsing diajak panggih wowok gede. Mengeus sirup manusia mah kudu narima. Beres Pak. Tinggal narima. Nana gerhana cek Allah teh. Anjeun ku kami dipilih kudu jadi penceramah takdirna berarti. Padahal di tempat tina beungeut mah eueuh beungeut merek pi penceramah. Udang henteu, kopiah henteu, sorban henteu, gamis henteu, mata mege pabaliut we salah nu nanya teh. Dia pan bebarengan bejang nu kopiah, Pak Ustaz cenah sumping kasih itu lain ka urang we. Malahan mapan bieu teh nyasa bola kudu nu jalan ka dieu. Ya kan itu deket rel aya warung cinta ibu paling mana nu pangaosan tenang we cenah tenang. Nah tenang Ustaz nanana ge bakal telat bari ka urang. Atuh nu ngajemput ge pan nu lieureun nu ngajemput di ditu urang ngawal di ditu. Kan untung aya pemuda Pak ka dieu jalanna hayu sih. Tuh ku sabab kuring wujudna teu ciri penceramah akhirna lamun diudang digamis di sorban mah panjelma teh narangtung wilujeng sumping al mukarram. Coba ka urang saja jalan well nu assalamualaikum kurumun aya budak sakepak oi aya nana gerhana kuat teh make ustad ka aing. Tapi nalika ku takdir Allah Pak naon anu teu mungkin jadi mungkin. Matak bab takdir mah tong main logika Pak. Nah hanya si eta jadi kopiah tadi sorban tapi nah nepi ka loba nu ngulem tuh tong nanya nu kitu takdir mah lieur
lain urusan logika urusan takdir mah, tapi urusan tumarima kun payakun Allah nu boga. Dina surat Yasin ge pan kitu kun payakun, cek Allah jadi terus ya. Nah itu mah jeung siriku milik batur kacapek-capek mikiran takdir batur, takdir urang gelanang bener bu. Batur kudu beunghar, urang kudu sangsara, geus atuh marima tarimakeun kasangsaraan. Da urusan tenang hirup mah lain dina beunghar. Urusan tenang hirup mah jelema eta bisa syukur. Sanajan leutik pinter syukur tenang, sanajan gede teu pinter syukur kurang. Mana buktina? Sapoe si eta gajihna gede, jabatanana luhur, jabatan luhur, jasna mahal, sapatuna mahal. Ku sabab sarakah MBG dilebok saem dina sapoe. Nate kurang gajihna henteu, nate kurang gede gedongna gede, nate kurang mobilna loba, masih kena hayang ngalebok saem dina sapoe. Buta hejo ge mikir atuh euy. Ku kasarakahan. Bener ya? Jelema leutik, duitna geungan sapoe 20.000 disyukuri, tenang. Ayeuna si itu anu maling duit negara dina sapoe saem, apakah tenang do ayeuna? Lebok. Hebat. Lain hebat ibu, sieun aing ngomong gitu. Malah hebat. Nah kurang gede modalna, nah kurang gede duitna, nah kurang luhur jabatanana, nah kurang anggaranana, nah kurang gedongna, teu kurang Pak. Cek logika urang, tapi nah maling kan. Rakyat leutik, iman butut, balenge ongko, daharna ge koreh-koreh cok, deungeunna ge eueuh, narimakeun eta darajat nu alus maleun si itu. Heueuh we poho. Apa jeung aya poho ieu? Maka tenangna kehidupan manusia di mana? Dina tumarima. Tarimakeun. Kan kahayang urang jeung kahayang Allah mah beda. Kahayang ibu memboga salaki. Baheula keur SMP ibu nyieun catetan, hayang boga salaki teh kaset bari beunghar. Ai jadi jeung lepetok. Leg-leg we nu aya. Dipaksakeun ge hayang kaset jeung beunghar, moal bisa. Da Allah Maha uninga kana kaayaan hati ibu. Moal sanggup dibere kaset jeung beunghar, hiji galak timur. 2 WA bakal dipariksa. 3 telat balik bakal dicarekan. Awet rajet boga salaki kaset beunghar. Sieun dipaok batur. Coba jeung petot. Jongjon dek balik heug dek ajeun. Sami we dipariksa HP. Malahan nu kaset mah loba dipariksa HP-na, nu petot mah pek bieu rek salingkuh pek. Cek salaki teh moal abdi merek satia, pasti maneh satia. Nah da bagian ge biheung payu moal aya awewe daekeun. Jadi nu kudu dilalajoan mah lain bab petotna tapi hikmahna. Bener ya? Madakna ulah makan uding takdir teh. Kunaon rumah tangga amuradul abut-abutan budak jadi korban cerai wae kunaon? Ku takdir. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Cek Allah teh kami moal ngarobah ka aya hiji kaum kecuali kaum eta geus hayang dirobah ku kami. Ai teu robah adat mah lain takdir teuing. Maneh we goreng adat ka salaki. Mata kuntung salaki boga hak rag-rag talak. Coba lamun rag-rag talak dibikeun ka awewe, bapak 2 poe jadi duda. Ngaran-ngaran lalaki Pak diberi hak rag-rag talak teu pernah ku aing serahkeun, teu pernah ditahan. Mata lalaki mah kadang-kadang begung ngabatin teh. Mun ieu geus rumah tangga teh dawung gede sora. Da si ieu mah merdeka teuing atuh. Mun aya tegenah beredam we. Mun lalaki mah loba dipapai dirasa-rasa, dipikir dibulak-balik. Sieun budak jadi korban rumah tangga amuradul. Mata lalaki mah heuh ampur apanya? 5 tahun rumah tangga teh aduh moyopos. Eta teh ngabati. Mun ieu teu kuat warwog ieu. Padahal teu beunang MBG. Di dieu bapak butuh ilmu. Ilmu naon? Ilmu bab rumah tangga. Nah butuh ilmu. Pan ibu sing sadar Allah nyiptakeun ibu teh tina tulang rusuk anu bengkok. Mun dikerasan ampura beuki keras. Dilembutan bengkok tuluy. Matak awe masih kata gitu Pak. Diheurasan beuki heuras. Dilembutan ya ogado.
budak balik sekolah make seragam kene kumaha cek ibu ai balik sekolah teh seragam teh heula sapatu buka heula lain ngadulang layangan antohon ngambek eta ka budak kumaha cek bapak tong kitu pan lembut eta salaki kumaha cek manehna dah ngadidik kitu mah cek urang ge di kasaran awewe mah beuki kasar di lembutan nyoga tau badak lalaki butuh ilmu naon ilmuna sing bijaksana sabab ieu teh titipan ti pangeran moal meunang bapak ngalawan makhluk ieu teh tina wujud tina bentuk geus beda salaki mah kumisan jeung janggotan geus teu boga hak buat baeud naha kumis panjang janggot panjang baeud da jiga lele useupeun pan ibu mah eueuh kumis eueuh janggot teu baeud ge mangsa bodoh keur memburu teu kembu ongkoh baeud da jiga jeruk teu pitu hakna da buat baeud bapak mah teu meunang buat baeud matak lamun di Cianjur ieu aya awe lalaki nu sok buat baeud aduh dirok usuk deui lalaki mah ngakal pamajikan ngakeul lalaki ngarah pamajikan ngarih ngakal tugas urang masalah ku pamimpin ngan urang lalaki kudu bener-bener pinter dina ilmu hayang boga budak soleh teh kudu lahir ti pamajikan anu soleh urang bagian ngadidik ieu teh lalaki bagian ngadidik teh Pak oh nyata pamajikan emang mah buat baeud baik baik lamun pamajikan baeud ulah waka nyalahkeun pamajikan pariksa awak sorangan bisi aya anu kurang dina rasiko rakyat ayeuna demo kunaon demo bongan pamarentahna teu pro ka rakyatna Pertamina naik bensin naik beas naik ai rakyat ngap-ngapan kalaparan silaing we nu atoh bungah mah geuning oi kunaon rakyat we ayeuna dana remo lantaran pamarentah teu cocok jeung hayang rakyatna kunaon pamajikan baeud lantaran salaki teu balik mira rasikona demi Allah ceramah kieu haroream nah asa mang menangkeun sing ieu ai teh da kudu nepi atuh Pak bapak makan bae sing sabar we buat baeud jemendar-jemendut tong ditanya Pak sing bijak pamajikan ditanya keur baeud nyegag atuh kunaon baeud ku sia tanyana awak sorangan aya naonna awak aing nepi ka pamajikan baeud ka aing toong padaringan kosong beasna toong duit gegeletekan 10.000 toong kongkorong nu diinjem can dipulangkeun toong baju teu gonta-ganti toong imah leutik bari butut bapak jadi sadarnya baeud pamajikan lantaran urang nu kurang gek diuk gigireun pamajikan mah buat baeud nama mah bapak jadi sadar kurang rasiko ti bapak liuk deungeun ragap taya heureutpakeun pusat bahan lain teu hayang nyugemakeun pamajikan ngandala di kumaha takdir Allah bapak sakieu-kieuna aya ieu teh duit 2 juta ladang tomat bikeun ka pamajikan kabeh langsung pan bari nyarete lain tak tadi paman di dia aya Pak Kades narima bantuan di pemerintahan pusat baheula daya makan dipangkas otak jadi kades aya nama aduh aing mah karunya aya Pak Kades teh wapir Pak Kades aya nama kade ulah dibisani anggaran dipangkas keur ngomean jalan wae lieur keur ngamantuan jalan wae jangan keur hayang bunta batu karya bingung Pak Kades teh posisi ayeuna zaman baheula dibere duit ku pemerintahan pusat pan aya nu ngaranna evaluasi keuangan dipariksa pan Pak Kades narima tapi ieu lamun dipariksa keuangan jago pun narima mah tah 3 juta 2 minggu tanyakeun kana naon wae 3 juta nah sia teu percaya ka aing tuh cik urang paling mung nu ngaran awewe ditanya tina perkara nu geus dibikeun nah kamana duit tu kamari kamana sok ku maneh tadinya pigawe lieur jadi awewe teh Pak Kades wae teu ngalawan Pak dipariksa ku inspektorat dipariksa ku bagian keuangan narima eta Pak Kades nyiapkeun laporan sedemikian rupa teu ngamak ieu mah sok coba ku bapak pariksa ku oh cek urang ge aya istrina teh di dieu tah insyaallah ieu nu bakal paseang ke di imah teh jika na balik ke dia cek pamajikan naon tadi ngabibirang aing tuh tong balik ka imah wayahna padahal salaki nanyakeun mah ari artos nu kamari seet atawa
lain ngabesani teteh ngan hayang alam keterbukaan ibu ngan diterima ku ibu kan lain tik-tikan salah kita nyadaek gitu bukan salah tik-tikan mang kemana beli pedak nanti nikah pemajikan kesudi teuing kamari ge pamulangan 1.500 terbalik deui rumah tangga teh kudu ngajamin saling kepercayaan sekurangnya bapak mere duit sok pariksa deui nyegan sabab ku Allah geus dijamin kaum ibu-ibu mah umaha inung kakara abuka bapak darajat tilu ngalawan hiji pasti bapak nu eleh bapak TNI tugasna ngamankeun negara ibu bobog dawog gede sora ibu polisi tugasna ngamankeun negara bobog gede sora teu keung lamun perang ka Papua henteu teu keung perang ka Israel teu nyawa ditanonkeun demi naon NKRI cek saha cek TNI balik ka imah hoak ku pamajikan telat balik teh purungku ku Israel teh sieun pamajikan mah leuwih ti Israel eta tukang ka TNI komo ieu aduh bapak polisi tugasna ngamankeun negara ibu mau motor pakai surat-surat prit ke pinggir bu ada apa pak surat SIM STNK ditilang pak sieun ibu tenang bapak polisi balik ke telat disegag telat balik Ewa Ustad Nana tesiun ke pemajikan anak mah bibirang batur teh hayang boga budak nu soleh adalah hayang boga budak nu soleh kudu tercipta tina indung anu soleh tah maka petugas bapak teh nyolehkeun pamajikan teh bangga Pak asli bangga aduh aing sedangkan tugas salaki adalah hiji mere napakoh lahir teh dunya imah pageuh baju teu dahar seubeuh kongkorong boga gelang aya titah masak aya pasakeunana titah nyangu aya beasna titah balanya gebro jeung duitna titah dangdan aya alatna raos ibu ka kuping bapak kitu imah pageuh baju teu dahar seubeuh kongkorong boga gelang aya dan memang pamajikan mah hayang teh dimanja dan diratukan ngadak-ngadak nyurul di ceramah nah asa mang menangkeun oleh kasih ieu pamajikan mah hayang teh dimanja dan diratukan mun manehna teh ka urang-urang udang pak nyeri sirah dirasa teuing lah mun manehna karek nyeri sirah ge eueuh ustaz teh pencetan ieu teh da nyeri aing coba bapak ngeluh sok mah pengecetan cara rangkul cara rape atuh kos lain lalaki keur nyeri hulu segitu seserian da rumasa tugas salaki adalah mere napako lahir imah pageuh baju teh dar seubeuh kongkorong boga gelang aya raos bu tugas salaki nu kadua mere napako batin agama ngalahirkeun budak soleh kudu lahir ti pamajikan nu soleh maka agama cecebkeun pak tong loba nanya geus makan atawa acan ka kaum ibu-ibu tong hariwang urusan dahar mah naha jajan baso wae di sangua justru lalaki nu alus mah tanya mah tos salat acan mah tos ngaos sholawat acan mah tos tawasul acan mah tos ngadoa acan mah tos duha acan itulah bapak nu kudu bertanya nah akhirat lebih utama batan dunia tong hariwang urusan baju karesepna beli baju tong hariwang urusan dahar isuk-isuk goreng ketan jam 8 karedo jam 12 liliwetan jam 3 ngabaso bari disanguan anger nyebutna asa can raraban sangu tong hariwang urusan dunia nama pak sepanjang bapak bisa usaha
tenang, ieu teu kudu hariwang, tapi bapak kudu hariwang bab agama. Nah, di akhirat ulah nepi ka bapak capek di dunia, di akhirat dijejek bobokong bapak kusaha ku pemajikan kita nyusul kana neraka. Aya sejarahna loba. Nalika pemajikan ade ka neraka, salakina ade ka surga. Ngoro ngajorowok, Gusti eta salaki abdi. Cek Allah teh bener itu pemajikan anjeun nya aya naon? Teu ridho kami mun salaki di ka surgakeun. Nah, maka jeung teu ridho tanya Gusti ku salira, ngadidik teu salat abdi? Henteu. Ngadidik zakat abdi? Henteu. Ngajak kana agama? Henteu. Genah-genah ibadah sorangan, ngeunah-ngeunah tahajud sorangan, teu pernah ngajak haji sim abdi. Kumaha cek Allah? Bener itu pemajikan anjeun, bener. Osok ngajak anjeun salat, tara. Osok ngajak zakat, tara. Osok ngajak ibadah, tara. Cek Allah, wayahna maneh milu ka pemajikan, gerak bareng dina neraka, maneh teu patut jadi pamimpin sabenerna. Mata kieu teh kudunya ka salaki teh euy, di dunya ngariweuhkeun ieu teh, di akhirat ngajekok bobokong. Mata di dieu tugas salaki mah aya rutinan, engal, dangdos, juga rutinan anterkeun ku bapak ka ustadna. Mah aya sholawatan eta teh moal aya paling abdolna sholawatan teh cek bapak teh wayahna bapak rek usaha mamah atuh nu sholawatan jeung ka ustadna anter ku bapak leuwih mah aduh haben we pamajikan nu pangaosan bapak molor atuh balik di dieu teh nyega teh haben menang naon tadi ceramah teh kieu jeung Pak yen salaki teh pamimpin hiji kudu mere imah pageuh baju teu dahar sebut nu kituna we nu diterangkeun teh dan dipilihan tugas salaki ku ilmuna mere napa ko lahir dua mere napa ko batin. Tugas ibu adalah tumarima narimakeun pamere salaki deuk leutik ka badeuk gede jazakallahu khairan katsira leutik jazakallahu khairan kudu anger ieu palebah gede setengah 7 sarungna geus diceklan hayu sono bae teu isa oge. Nah, ari palebah salaki teu barang bere papelengkingan dina kursi, molor jeung tumila di dinya. Tong ngaladenan salaki gumantung tina pamer. Hayang boga budak soleh kudu lahir ti inung bapa anu soleh. Balik salaki ti panyabaan papageun lawang panto rengkuh ibu teh. Bapana geuning sumping, cekelan leungeunna tuluy suntangan. Ngeus suntangan gek diuk salaki dina bang baru cokot cai anu tiiskeun bae tomoke gula dikeun ka salaki bari pupuntenan punten bapak cai teh cai teh gula-gula acan suruput ku salaki diinum kateu jika nu amis ternyata nu amis teh lain gula naon atuh budi pamajikan ka salaki beres seperti kitu bawa ka cai bapak beli bade ka jaman tadi odol ya sikat ya sabun ulah nepi ka salaki deuk mani kokot tetengan neangan sikat suareng teh sikat nah murkana inum bapak otak sim kuring meminta doa antara ka batur sieun kudu mayar ka bapak we daya keneh Pak cinta doakeun rek ka mana cenah maneh ka Cianjur mana Ciranjang kota ai kamari cenah mawaranginang di mana Tasik ayo Dodo Garut ayo Wajid Cililin ari anak ka Cianjur mawa naon aduh kateuing cenah Pak tak kira-kira ti dieu mawa naon abdi Pak oh beas nuhun usulan teh sing loba atuh beas naon deh manisan tak karek dua rupa terus da loba sok itu tuh korehan deui dus teh lega keneh teh lega keneh beas tauco beas sok anu ngusulkeun mah dijabahna kumaha nu hajat we beas cenah bapak hajat tauco cenah bapak hajat manisan cenah bapak hajat tuluy naon deui cau sing komplit we kadu aya wah karesep bapak urang kadu amplop keur urang lain ke bapak urang tong dia suka ngandus amplopan tong balik ke kuring tengke teh nya ti dieu teh jam setengah karena jam 2 jam setengah 3-an lah pun bapak mah goler dina kursi cing dabah nah lain di kamar dah 87 tahun bapak Yuswa pun pihak bapak teh 87 tapi jag-jag gini alhamdulillah sing teh lain di kamar pan cenah hariwang nungguan maneh lewat sakana mobil mana cenah dus anu kahiji eta mana dus nu kadua ieu lamun mere eta gitu pan dus kahiji teh ditu teh Cikalong nya Cikalong Cianjur
Kali itu sajam tameureun dus kadua teh si dia meureun karek meureun tah kumaha lamun eueuh mana dus kadua dicarekan da urang maneh teh gede wadul ongkoh jadwal ngan dua tapi naha bukti ngan hiji mata tulungan nu hajat atuh bongan urang geus ngomongkeun di Cianjur aya dua ari bukti ngan hiji na tega abdi dicarekan ku kolot sedangkan abdi teh maca kitab Imam Syafi'i sanajan urang bener kolot tu salah ulah pernah urang ngalawan karena kesalahan kolot mata abdi mah kajian pejet dicarekan kieu da ieu sudah ieu bebengok nu hajat teu ngarti jadi we kieu jadi keuheung ka bapak urang kana hajat tu aing mah teh mata koyana tulungan naon we babas-babas ka ieu hayam naon oh Cianjur teh hayam pelung oh da anger Cianjur teh panglobana Pak tauco hayam pelung Cianjur kadu Cianjur beas Cianjur tapi sapanyang ka Cianjur asa can pernah di bahanan beas jeung hayam kuring ka Garut di Garut jeruk Garut domba Garut jika kulit Garut, loba nya di Garut teh. Tapi sapanjang kuring ka Garut can pernah balik nungtun domba aing. Raneh sih teh aya ngaran eueuh rupa. Taboa di Cianjur ge aing mah hate teh geus rada kuai-kuai. Ari ngararomong jiga nu heueuh, tauco. Beas. Hayam. Dina buktina mah cau we cau. Atuh padahal mah cau mah di ditu ge nakar. Saking kunya ka kolot nana gerhana bisa kieu jujur lain pintarna kuring lain hebat kuring tapi bisa jadi aya doa inung bapak kuring bapak hajat beunghar lain karena ladang usahana lain naonna tuh bisa jadi kerleutik baheula aya inung bapana ngadoa jam 3 peuting nyurucung cai panona ngadoakeun ka urang kabehana matak berhasilna urang teh karena aya doa inung bapak matak aya bahasa kolot tingali maneh mun aing geus eueuh sangsara kolot geus eueuh urang geus eueuh inung bapak sok ngarupasakeun maneh jadi sangsara terus Pak da bapak mah tos daya Ibu Rama karaos pan baheula mah baheula hareeng saeutik inung jug nyoloyong nyokot cai make uyah teuing ubarna teuing lain da dipokokeun kana tarang kok inung ngomong singgera sehat ujang lamun geus sehat ku emak deuk dihadiahan baju alus budak-budak hate teh bekah sabab hayang gerak cager geus cager ditimbang meulikeun baju nu alus ngolokna kolot sangkan budak cager sanajan nu ditaprokeun ukur cai campur uyah isupna jaregjeg sabab hate genah bahasa nu jadi kolot gering aya anak ngariung hese tuh lemoge bodak jam 11 peuting teu boleh nyari inung mah cicing gigireunana tuluy nanya kunaon nyai jika nu aya beban hirup pek omongkeun ka emak cek budak mama abdi teh saprak penak jeung ustad nana gerhan abdi teh katarik ka pati-pati ka bentang asmaragama lamun cek orang Korea abdi keur sarangeo lamun cek urang Indonesia abdi keur jatuh cinta lamun cek urang Sunda abdi keur neuneun ka deudeuh nu nakanya cek ibu teh kasaha ka ustad nana kumaha cek ibu keur nyai urang pentak nomor HP na kumaha ditelepon dipanglamarkeun keur diri maneh saking kunaon eta kolot kitu punya ka anak mun ieu cerita bener wah geus kawin atuh urang nganda bohong ieu cerita teh eueuh we brus rumah tangga budak balik ka imah sesoranganan bari ngajingjing budak ngajingjing incuk nu ngaran inung mah geus heab kana hate geus curiga ieu budak keur pasiha jeung salakina kolotrak panteu dibuka hujan bari ngarencik nyeuh ceurik eta budak nalahunan ku ibu diusapan kunaon nyai anak king maneh balik ngan sorangan make jeung anak kamana salaki teu nganterkeun mahapunten abdi teh keur pasiha rongkah jeung jadi salaki kumaha ceuk inung geus nyai tong jadi pikiran loba godaan halangan rintangan rumah tangga sing ararawet isuk empu urang ku emak deuk dianterkeun maneh kana jadi minantu loba kolot nyuuh hareupeun minantu demi anak sieun hancur rumah tanggana ragrag darajat kolot hareupeun minantu melaan naon melaan anak sieun hancur rumah tangga bener aya teu saperhatian kitu salian ti kolot bebeja juga tetangga kunaon maneh balik sorangan pas saya aing rongkah jeung salaki kumaha ceuk tetangga bae ustad nana ge hayangeun ka maneh nyaho
kamana karep teh. Nya cek kuring ge tatangga mah moal balik ngomong lagi eueuh deui pan nu ngarti kana awak urang Iwalti Inung jeung bapak kuring deuk indit-inditan Pak cing teh bade angkat langsung ditangkep cenah kasep sok sing rahmat salamat disebut teh kasep mata lamun teh mah ibu rek nyebut bagong rek nyebut tiga monyet moal pangaruh naha nu gede jasana ka kuring nyebut kasep ari ibu gablek jasa naon ka aing ujug nyebut monyet geus eta mata tong gampang kasih geung dihina batur teh naha teu boga jasa ka urang tapi lamun Inung kasih geung bapak kasih geung punten Allah ngancam salatna ditolak zakatna ditolak saumna ditolak ibadahna ditolak naon sababna aya Inung bapak jadi hate ku tekad ucap jeung lampahna maka meakeun pahala sagala-galana mata lamun hirup hayang ka surga enteng penta karidoan Inung bapak da Allah geus nitip karidoanana kanu jadi Inung jeung eta budak saleh teh aduh geus setengah 12 ceramah teh ti jam 10 setengah 12 sajam setengah piraku teh sabeu itu alah sono keneh pek bae ibu nu sono ngan urang teh mungkin kudu sono kamarana kumaha Bu tong make jeung tong kitu daripada cukup nya abdi sono ka ibu teh sudi sieun dikeremang abdi mah jujur teu sono ka ibu teh sudi teuing karek pangi anu urang mung pangi sono siapa urang amurang sono beri kakolot ya bangun mah urang kawin jeung kolot kalebah penting dah haben ngabal seman jeung cetan isuk-isuk mun taber beak sawah cici wawo cek saha kolot emak teh ABG cek nololong ai cek nu cekas kieu mah kolot mah ngan ai cek nololong mah heueuh ABG sabodo kumaha ece we bener ustad di dieu mah kudu kuat mental mun dina pangajian ieu ibu hadir wah geus hebat. Ibu nu terakhir saurna nuju ngabangun masjid Pak urang kaluargeun sasen bala saketip moga-moga sing manfaat deuk leutik ka deuk gede samawana ibu ngajar rempe jeung teu ridho mana anu sorban Pak urang gelar sorban kanggo pembangunan masjid wilayah Cianjur saurna pale ditu cenah oh salahnya lumahna Kang oh itu nah tadi ngabejaan di ditu oh di dieu ibu atas uninga eta bayah nanya atas uninga mah sasen bala saketik moal burung ditampik ku asta kali kabinghan muga-muga pun payapun jadi nilai sedekah keur sameureun jaga di yaumil akhir nu aya nu teu aya mah keun bae teu make jeung mintal-mintal kertas dibebaskeun entot mana sorban Kang aya panitia sallallahu ala Muhammad sallallahu ya abdi miluan ya kada ku angin kan teraskeun abdi ngaleueut ulah sallallahu
Ibu ngahaturkeun ribu nuhun lah saketika bingahan nyingsarkeun sasen belah saketik muga-muga Allah Rabbul Alamin nyatet jadi amal kasolehan pikeun urang sadayana aya sampeureuun jaga di yaumil akhir. Isim kuring teu kuat tunuh ieu Ibu, nempo Ibu teh tunuh ya udah. Boro-boro cenghar lamun kieu mah tah lamun kieu nya engke deui mah nya mun ngulung pengajian teh kieu nu dihareup budak parawan bari gelis ini ditupang ieu mah kolot dihareup budak parawan teh di mana atuh jadi aduh tumuh itu teuzeum kuring atas Bareto emak parawan heula ari urang ngomong tahun 2026 lain Bareto ayeuna ngalawan sim goreng atas nami anak air gerhana sakitu nu kapihatur bobo sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumbur jebar jampurana karalun anu kasuhun meninggali nu dipamrih billahi fisabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wasyukru ala ni'amillah. Tausiah besak itu panjang lebarna kahartos kurang sadayana dina urusan bab rumah tangga, dina masalah bab urusan dunia, dina masalah bab urusan agama, bab akhiratna sakitu kahartos kurang sadayana pamugi-mugi naon rumpi anu di dugikeun ku guru urang sadayana mesti ngajantenkeun ilmu kami urang sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin. Mugi pamugi-mugi kersana Pak Ustad Kang Ngana Gerhana urang daruakeun urang sadayana mesti dipaoskeun yuswana disehatkeun salirana tebih tina balahina dijembarkeun tina rezekina bagi anjeunna sing muga-muga sing ngagaduhan jodoh istri anu soleh solehat amin ya rabbal alamin. Oke khususna kakang Nana umum nama orang Bantar Gebang anu jaromlo sing engal kanu jodoh amin ya rabbal alamin. Wargi kaum muslimin rahimakumullah sim abdi atas nami pengatur waktu penata acara dikawin tugi ka akhir ayeuna bilih aya cariosan anu teu pagodos sareng para jamaah sadayana ulah kira-kira ngahapunten sakitu nu kahaturkeun sim abdi kira nglakung anu hapunten anu kasuhun. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh merek dipoto oh sok naik ka dia. Oh nah kenangan mengpun ka dia ulah ningali wae dina medsos kitu nya. Sok asik foto lah tuh anak tuh foto kedua lah itu tapi di Cipanas Kota Bunga kan lah Cipanas suka resmi mau marah udah ada sok siap Allah Akbar Bismillahirrahmanirrahim. Tasraf. Pegang-pegang, tak siap. Dan para toh. Kasih ngarah deh.